Berarti ayeuna teh Bah Yonan teh geus kaameu meureun nya, dukun sakti meureun nya. Alhamdulillah geuning. Oh. Mana-mana aduh. Ente ulah cungar-cengir ente. Eta gua sok sesirian sorangan. Paingan atuh ente jeung sarikeun abah ieu. Lain sesirian sorangan ieu teh. Engke di mah sari kitu nya, abah takut ku ente. Itu kan kumaha diubaran? Ya teh hayang diubaran yang cager kebeneran. Yang cager? Heeh. Ke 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 ke. Ningali socana jang. Os nu kamari sarua ieu penyakitna mah. Oh, ngan ieu mah beda saeutik. Naon saeutik teh kumaha, Bang? Engke urang ka laluhur heula nya, abahnya. Kira babacaan heula yeuh. Tong jeung seri keur ujang sia. Abang abah ieu kudu fokus ban meureun nya, fokus. Fokus. Panca indra teh ka luhur kabeh nya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Sri putih pancaning iman iman nyokot iman nyokot jadi napa cokot-cokot tutup bentuk supa buruk jadi waduh. Tong seri, tong seri, tong seri. Oh, kadang iya budak teh berat abah mah teu kuat ngubaranana ge. Berat buah. Beda jeung kamari kitu. Oh, pan ieu kelasna geus kelas lain ieu nu nyancik dina ieu budak teh. Ah, atuh budak teh. Tingali tah panonna oge nya tuh. Tapi biarna meuni kitu. Ih, abah takut abah. Hah? Koneng mah sarua untungna. Heuh, ai mata merah ku gigi koneng mah sarua. Ngan ieu mah nya cageurna lintang dileukeunnan ku kolotna sorangan. Oh, dikumahakeun? Nya, abah teh ieu pituluh ti luhurnya. Ieu teh ubaran teh ku petik cenah. Kumaha wah? Hah? Asa torah kadenge. Petik teh. Ke, mana tong seserian, mana tong jeung seserian apa? Ada geus biasa seserian wae pokoknya itu, Pak. Petik teh, ieu ujang. Petik apa teh petik? Teh apaan kumaha apa petik teh? Kopet saeutik deuleu eta. Oh. Oh. Tah, manehna teh kita wowolan tah eta teh. Moal insyaallah moal seuri-seuri deui. Sabab manehna sebel leun pan. Poe 3 kali. Nah, kos nginum obat wae. Molor we mungkul. Tah olesan eta tah bikin konengna tah eta tah huntuna. Oke jadi tambah koneng teh. Manehna jadi sebel gitu. Oh, jadi moal serian deui gitu. Moal, nu gaib deui keluar ka dieu tah. Jalan suku kadang-kadang mah kaluarna. Heuh. Yang de, abah mah kesana.